Para mitra anu mulia sabada Mang Jaya namatkeun bagian ka-50. Ayeuna Mang Jaya bade ngahanca bagian ka-51. Carios nyambung anu judulna Juri Gulu atawa Jiliwuri karangan Koswara. Kapungkur Mang Jaya kantos ngadugikeun dongeng nyaeta getih ka karangan Kileuksa disebatkeun Juri Gulu oge. Namun anu dominan Juri Gulu na mah nu ieu para mitra. Nu dominan Juri Gulu nama margi cenah asa lain eta cenah Juri Gulu teh tah nu ieu pasti nu ieu pasti para wargi kitu asa lain nu eta cenah Juri Gulu teh kitu tapi nu leres mah Juri Gulu mah nu ieu para mitra nya eta nu Nyiliwuri teh Juri Gulu karangan Koswara kitu anu ngagambarkeun perkawis tokohna mah moal disebatkeun aya dina dongeng nyangakeun wae para mitra saha anu ngalalakonna sareng sajabina. Oge Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka wargi-wargi Mang Jaya di mana wae linggihna mugi-mugi urang salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Mitra-mitra Mang Jaya nuju bumen-bumen di luar negeri para mitra margi ngalagungan YouTube atau media sosial mitra nuju di luar negeri tiasa nampi seueur komentar Mang Jaya ninga para mitra nuju di luar negeri nuju bubuara atau nepi nyiar kipayah para mitra mugi-mugi hasil maksadnya mangga si mugi-mugi hasil maksad nuju di luar negeri para wargi margi nya kitu geuning seueur para wargi sadaya para pejuang nyaeta pejuang para pejuang ya para wargi anu nuju berjuang di luar negeri atuh para wargi sadaya namina naon istilahna teh para pejuang devisa cenah naon para mitra aya istilahna teh geuningnya kitu cenah anjeunna para pejuang sadaya anu nuju berjuang di luar negeri para tos ngabantu negara kujalaran cenah tiasa ngalebetkeun artos di luar negeri ka negeri urang negeri Indonesia. Wilujeng. Atuh para mitra anu namina kembang ieu para wargi sadaya kembang naon? Kembang eurih para mitra namina Ancul. Kembang eurih namina Ancul. Mangga dongeng urang teraskeun judulna nyaeta Juri Gulu Nyiliwuri karangan Koswara dina bagian ka-51 wilujeng ngadangukeun. Sumangga para wargi dongeng urang lajengkeun carios nyambung anu judulna nyaeta judulna Nyiliwuri karangan Koswara dina bagian ka-51. Atuh para wargi sadaya sakumaha nu kauninga dongeng teh parantos dugi ka nalika paduloh naroskeun ka abadita perkawis Nyi Ati cenah para mitra kumaha yeuh rongeng beken rea cenah kitu. Aduh naon sababna paduloh naroskeun kitu margi ngaraos tanggal waler. Lantaran Nyi Ati ayeuna di eta lembur, mangga urang lajengkeun dongengna nu judulna Nyiliwuri karangan Koswara dina bagian ka-51. Lantaran ngarasa panasaran pedah Bahdita teu gagancangan mere jawaban. Bahdita kalakang luk tungkul bari teu lemek teu nyarek, nyapok we paduloh tumanya deui. Kumaha Abah? Tiasa kauninga atawa henteu ku Abah teh? Numaha tak heran. Lantaran titingalian Abah ngadak-ngadak jadi poek mongkleng buta rata yang dulu. Siga aya hiji kakuatan anu ngahalangan. Siga aya lelang se nu nyimutan ka Nyi Ati teh. Siga-siga Nyi Ati teh anu ngabunikeun kitu numatak itge yang dulu. Nyaritana Bahdita ditungtungan ku rumahuh panjang semu anu seunggah. Lain deui para mitra kuciwana keur sarerea nu araya harita di dinya. Malah upama dibanding-banding jeung nu sejen, odoy pisan ngarasa kurang sugema.
mangkaning dihenteu-henteu ge manehna aya pikir kadua leutih ka Nyi Ati. Tiba heula keneh malah tibarang Nyi Ati matuh di lembur janggut. Saenyana odoe geus kapetika hati kapentang asmara. Ngan tacan terus terang da sieun melengkung bekas nyalahan. Numatak barang ayeuna ka nyahoa Nyi Ati eueuh teh balik ka teu balik-balik ka imahna, bener-bener ngarasa sedih ati, nalang sahate pikeun odoyna. Harita atuh Abah Dita nyarita deui. Ya, muga-muga sing salobar we ka sarerea. Kalayan piduana bae kitu teh nu dipihareup ku Abah. Muga-muga kahareupna aya nu baris terbuka. Nyaeta muga-muga kahareupna baris terbuka. Ieu lalang seteh bisa kabongkar. Ngeunaan Nyi Ati khususna bisa dikanyahokeun ku urang. Bah Dita teu burung nyarita deui najan baris semunuh humandeuar. Eta ceuk aki, naha kumaha ngeunaan Nyi Ati teh sugan we aki Asnawi Uninga. Atanapi tiasa nyawa ngeunaan Nyi Ati, cobi-cobi atuh kadinya. Manawi sareng manawi, aki tiasa ngauningaan. Bah Dita ngareret ka aki Asnawi nu tita tadi jempe bae. Malah ma paramitra harita ge. Abah Dita hayang nyaho kumaha pamanggihna aki Asnawi ngeunaan ka aya Nyi Ati. Anu mawi atuh Abah, disimam ge ngaros poekeun ieu teh Abah. Duka kumaha nya? Pangabisa tiasa camal, pangarti teh ngajak-ngajak leungit. Elmu menjadi mindun mayuy oge. Terus terang aki Asnawi boboleh bari jeung sasadu ka Bah Dita. Nya teu sawios wios aki. Da memang kitu kanyataanana jeung kaayaanana. Ngan anu tetela ayeuna Nyi Ati aya nu tewasa nyebutkeunana numawi Abah teh. Cik Bah Dita siga nu pawe pepuru teu purun. Siga atuh para mitra, siga anu henteu purun nerangkeun. Anjeunna ge ngarumasakeun kalepasan omong. Untung kaburu direm ngan akibatna estu ngadatangkeun rasa kapanasaran. Utamana mah keur odoy, nu matak odoy mah langsung we nanyakeun. Naha teu diteraskeun nyariosna Abah? Nah kumaha kitu sanyana Nyi Ati teh Abah kumaha? Aduh hampura, hampura. Hampura sakali deui hampura Abah teh jang bodoy. Lantaran rumah sa Abah kalepasan. Tapi hanya kal Abah teh can bisa nerangkeun. Maklum bisi nyalahan babakuna mah. Jadi lamun diterangkeun ku Abah ayeuna jeung deui bisi nyalahan. Lamun nyalahan berarti Abah teh meureun ngarasa dosa. Mere katerangan ka batur anu memang henteu luyu jeung buktina. Tah kitu nu matak oge sing sabar wae ayeuna mah. Sing sabar babakuna mah. Jadi nu penting mah urang teh sing sabar. Kalayan urang babarengan ngaduakeun muga-muga Nyi Ati aya dina kasalametan. Odoy ukur wasa unggeuh ke bari katara nya-nya sedih. Kebeungeutna meningkat tingali para mitra robah. Tur tahatena inget ka Nyi Ati segala rupana ka aya Nyi Ati. Kasawang naremongan ebrehna keur ngalangkang dina kongkolak matana. Kocapkeun para wargi sadaya, wanci tengah peuting kaayaan di lembur Cisugan. Estu meni sepi jempling. Ukur sora sasatoan peuting anu kareung, mapaesan kaayaan endahna peuting nu karasa ku Umar jeung ku Nuneh. Dina ulina Umar ka imah Nyi Nuneh randa mod randa ngora tea para mitra nu ngabogaanna profesi minangka ronggeng jaipongan. Tetela nepi kangenong jeung memang jongjon tumanina salse. Lantaran di imah Nyi Nuneh eueuh jalma sejen, lintang ti maranehna duaan, ceuk paribasa najan nepi kalikuran taun
atu cenah takeran windu oge, Umar ulin di imah nyununeh moal ayanu nyisi kudi, moal ayanu ngaharu biru. Najan kaayaan geus mangsana tengah peuting, nusa kudu nama waktuna keur sare tibra, malah sapantes nama geus mangsana di ayun aming ku impian. Tapi teu kitu keur Umar jeung nyununeh mah. Najan geus peuting maranehna tacan sarare, kitu we jongjon salosonoan di kamar, paduduaan bari mun diitung mah para mitra sadaya. Meureun atuh di antara manehna siga nama para wargi geus teu kaitung, nyacapkeun ka sono ayeuna sanggeus atuh para wargi sadaya, kitu mah pindah diuk ka patengahan dina korsi nu aya di dinya. Diukna ge pageye-geye dina korsi panjang, sigan umbung pajauh, siga nu hoream paanggang, mung patebih teh lain bobodoan, leuwihna ti eta papakean nu dipakena estu matak rehe, da cacakan mun aya nu nempoeun teama. Matak era nu nempokeunana atuh ningali dua jalma dina kaayaan kitu. Kang Umar, kulan. Nah leres Kang Umar teh lalagasan, nyinune hayang leuwih yakin kana katerangan Umar. Basa tadi sore wanci asar nu nyebutkeun Umar teh lelengohan. Aduh, ngabohong dewe si Umar ya. Aduh, para mitra, ngaso heula para wargi ah, ngaso heula. Ngaso para mitra, ngaso, ngaso. Para mitra pamiarsa, harita para wargi sadaya, Umar barang ditanya kitu harita teh kunyinoneh. Atuh puguh we manehanana imut ngagelenyu bari leungeuna ngopepang kana naon bae oge balanya. Pokona mah kalayan pokna nyarita dibarengan kunada jeung kekecapan ngahaja direka, sangkan pikaresepeun jeung ngayakinkeun ka nyinoneh. Ih, leres atuh, Nyai. Moanya atuh, ya. Nyai tacan yakin. Moanya, Nyai tepercantan. Sanes tacan yakin. Sanes tepercantan, mung. Mung naon, bager. Eta tudah pameget masok jantan kabiasaan, ngebohong teh. Muhun dianggo kaulinan. Ngareka carita, malar dipercaya. Catur di rautan malar tiasap janten payus, direka-reka malar siga di hade-hade sangkan sae, siga tukang dongeng. Padahal mapan teu sakedik, carita tanpa kenyataan, catur tanpa bukur. Pameget mah apanan sok teu aneh, upama tepang sareng istri nu dipikapalai, sok muhun ngebon bohong, ngahuma carita leres henteu. Cek nyinuneh bari lunggak lingek, dulak dilak nyaritana para mitra siga nu hayang ka alam ku Umar. Ningali kaayaan nyinuneh duluk dilak itu teh para wargi pikeun Umar beuki geregeteun we. Teu nyangka nyinuneh bisa nyarita nepi ka palebah dinya. Ngarasa reueus oge keur Umar macana para mitra, lantaran nyinuneh binangkitna keur bisa ngareka basa, bisa ngareka carita-carita nu endah. Hehehehe, sing percandana tuh ka Akang. Akang mah terang ngabohong atuh. Terus terang Akang mah lelengohan. Lelengohan Akang mah terus terang, teu ngabohong. Teu jiga batur Akang menyebutkeun lelengohan, padahal di bumi reuay ku putra, teu Akang. Pantes kitu Akang, jalmi nu reuay ku putra. Pantes kitu Akang, iwandak ieu jalmi anu boga ieu, boga kulawarga. Ai pamanget mah tiasa wae, Kang. Bade kumaha oge. Pokona mah anu penting mah abdi mah naroskeun. Akang teh muhun eta kinten-kintenna sok sanaos lelengohan, Akang teh jajaka teu napi tos duda. Ih, Akang mah jajaka keneh atuh. Ieu mah Akang mah jajaka ting-ting Akang mah tuh. Bagja atunya, bagja abdi. Nyinuneh nangke pageuh ka Umar. Lila kituna teh sigan umbung lesot para wargi sadaya.
Na atu dina kaayan kitu antara Umar jeung Nyuneh nu keur silih tangkeup. Blig blig blig. Di pipir imah karenge aya sora dampal suku. Bulak balik siga nu keur leuleumpangan. Di tukang kahareup, di hareup ka tukang atuh para mitra sababaraha iangan. Oh. Hah? Nu duaan pohara reuwaseunana. Rangkulanana jadi lesot. Nu aya mah para mitra panona malencrong kagigireun imah beulah kenca. Sakapeung ret silih reret. Harita ge para mitra. Silih reret sedengkeun sora nu laleumpang ngagebleg sababara kali teh taya eureuna. Blik blik blik. Sakapeung tarik atuh sakapeung lalaunan. Blik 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 blik. Kitu para mitra sora nu beurat leumpangna lalaunan. Sahanya Nyai Umar ngaharewos bari jajantung ratug tutungulan lantaran ngareusareuwas bua-bua di luar aya nu ngintip. Jeung deui cenah bua-bua cenah Nyinuneh teh boga kikindeuan. Ayeuna kumanehna keur diapelan di dinya bua-bua kikindeuanana atanapi beubeureuhna Nyineneh teh Nyinuneh teh meureunang ngarasa curiga. Atawa bua-bua Nyinuneh teh boga salaki. Eta nu dipika paur ku Umar. Lamun seug nepi ka kajadian kitu tanwane, manehna meureun sahenteuna wae kudu nanggung sakala sagala akibatna. Duh, Kakang, haros-hos Nyinuneh ge nemalan. Bua naon, Kang? Eta pamegat nu bade amengan ka Nyai. Maenya meni wayah kieu, Kang, sareng da teu rumaos abdi mah. Teu maos gaduh ka Bogoh, Kang. Tu jempe ayeuna mah. Mohon jempenya, Kang nya. Memang jeung nyana, sora nu ngagebleg teh suku nu leumpang teh ayeuna mah teu kadenge deui geus eureun. Ngan aneh bulu punuk ngadak-ngadak ngacarengkat ngawidwig. Ngadak-ngadak nu duaan ngarasa keueung taya papadana beda-beda-beda ti sasari. Nu antuknya Nyinuneh naleukeum kan awak Umar. Bakating kusieun malah mabari jeung bibiri gidigan sagarupa. Sieun Kang abdi mah sieun. Sami Nyai, Akang ge. Naon nu sami teh Kang? Sami Akang ge ngarasa keueung. Umar sarua jeung Nyinuneh pada-pada keueung jeung sieun. Manehna sababara kali bibiri gidigan. Para mitra pamiarsa, ku ayana sora nu gegebligan di pipir belah kenca. Ngarasa tenang hate Umar jeung Nyinuneh. Najan ari rasa keueung jeung sieun mah tacan leungit. Tapi lumangsung eta kaayaan ngan sakeudeung sabab teu kungsi lila ti harita. Plik, plik, plik. Nu leumpang teh ayeuna kareungeu deui. Ngan ayeuna mah ti tebeh ka tuhu ti belah wetan. Leuwih tarik jeung leuwih atra tibatan tadi. Beungeut Nyinuneh mah para mitra. Nya kitu de Umar nepi ka sepa harita ge para wargi sadaya bakat ku sewak meureun. Nepi ka sepa harita teh beungeutna ge. Malah mah para wargi malah leuwih pias sebatan tadi. Jajantung ratug tutunggulan. Meninga geder cenah jajantung ge leuwih tarik batan ayeuna. Leuwih nati eta para wargi ayeuna mah ti kajauhan. Palebah pasir soka make kadenge anjing leuweung babaung lambat naker. Namahan kahayan leuwih ketire jeung leuwih keueung teh lain bobodoan. Kaayaan dina waktu harita. Ih, nanya Kang, aya deui Kang abdi mah taksieun Kang. Nyinuneh ampir-ampiran teu kadenge sorana bakating ku haros-hos. Nya aya deui, ih. Najan pangawakan jangkung badage ari ngalaman kajadian saperti ayeuna mah. Teu burung ngarasa milu keueung jeung sieun Umar ge. Kumisna make ngadak-ngadak lempes sagala rupa. Kumaha Kang upami? Upami naon Nyai? Kumaha upami diteang kaluar Kang? Urang yakinkeun we. Naha saha eta teh nu keur leuleumpangan di luar teh Kang? Aduh. Dukanya pokna siga nu wegah Umar dititah kaluar teh neang nukeur laleumpang teh numata kalah kabeuki murungkut we manehna sewa.
Nyinuneh rada ambekeun sagala nu matak rada kukulutus dina nyaritana. Nah, geuning make alim, Kang. Naon, Kang? Sanes alim mung sieun pangitenna. Nya sieun ku jahat atawa sieun ku jalmi boanya na niat jahat. Itu mah ningalieun ka urang, ai urang bande tiasa ningali. Da eta nu dipikasieun ku Angkang mah sanesieun ku naon-naon. Perkara nu sejen-sejen mah Angkang mah teu sieun ngan ku jalmi nu jahat dipikasieun teh. Bisi manen rek ngaroga hala ka urang. Tak kitu nu mae oge. Janten Akang mah sieun teh kudu jahat. Akang mah alim mah alim wae ulah seueur alesan, Kang. Kitu tea, kieu tea, alesan eta teh. Nyinuneh ngadak-ngadak baketut baeun. Nya keuheuleun ka Umar pedah embungeun ngagugu kana pampanitah manehanana. Jep-jep sora dampal suku teh para mitra sadaya jempe nu gegebligan teh eureun ayeuna mah. Tapi ari ngeng teh di pipir kareungeu sora nu ngabangingik ceulik meni leles-lesan. Tur lain bae ngadatangkeun rasa ketir tapi oge ngadatangkeun miluna langsa. Atu Umar jeung Nyinuneh harita leuwih curinghat, leuwih kaget batan tadi. Kang, Kang sora nu ceurik, Kang. Nyai, aduh. Nyai, tak geuning dangukeun Nyai. Ayeuna mah jeung eta nu ceurik. Ih, namih ka eta nyamat-nyamat. Nya, Kang. Nyamat-nyamat jenengan Kang Umar. Ih, abdi mah sieun, Kang. Boa-boa nu ka dieu teh istri. Muhun. Eta teh boa muhun geureuh Akang. Memang jeung nyana para wargi anu mulia nu ceurik ngabangingik bari kadenge sora istri nu keur manggih katunggaraan teh make jeung nyamat-nyamat Umar sagala rupa. Kang Umar, Kang Umar, tulungan abdi, Kang Umar. Tulungan abdi geuning Kang. Kalah raos-raos sosonoan sareng nu sanes. Bari abdi diantep karep kitu bae. Tulungan abdi, Kang, abdi keur menak kacilakaan. Kang Umar, Kang Umar, tulungan abdi. Umar ngagebeg reueuseun pisan. Ngadak-ngadak awakna para mitra haita ngadeg-deg. Kitu kaayaanana siga nu keur muriang panas tiris we ngagreg-deg. Harita teh Umar teh komo. Barang manehna apal kana eta sora lain deui reueuseunana. Manehna apal kana eta sora nu menta tulung teh para wargi sadaya. Harita ge atuh. Memang para wargi eta nu di luar teh memang atuh menta tulung ka Umar. Nyi Ati sarua malahan mamanehna ge nya-nya leuwih baluas apunten sareng Nyi Ati. Nyi Nuneh leuwih baluas tibatan Umar, beungeutna leuwih sepa leuwih pias batan Umar kulantaran ngadenge sora awewe ceurik di luar. Ceurik melas-melis bari menta tulung ka Umar. Anu mana Umar geus jadi kabogohna ayeuna nu keur sosonoan dina korsi bari apa silih tepak toel jeung manehanana. Kang, Kang, saha eta istri teh, Kang? Anu nyauran ka Akang teh? Ari kana sora nama apal Akang teh tapi moanya ka dieu jeung ceurik bari jeung tulung-tulungan. Aneh teuing. Jaba kayan tengah peuting, moal mungkin, lain mungkin eta Kang mah pasti lain. Ceuk Umar para wargi sadaya, ngaso heula ngaso, ngaso. Thank you.
Para mitra sadaya, harita para waragi atuh. Nyinuneh ngarasa oge heran, kulantaran cenah eta awewe nu di luar teh cerik ngebangingik bari, ngagegero ka umar nukir sosonoan jeng manehna, jeng dei manehna ge ngarasa eran kulantaran. Umar nyebutkan yen apal kana sorana, atuh nyinuneh ge harita teh tului nanyakeun deui. Kutan apang akang apal kana sora eta jalmi? Nya, tapi pamuhalan deui. Tetep akang ngarasa teu percaya akang mah. Kituna bari beungeutna ngadak-ngadak sepa Umar teh. Hari nyinuneh gawena ngan mencrong we ka Umar salila-lila. Marengan hate nu pinuh kaheran jeung kapanasaran. Sedengkeun atuh sora harita teh di luar ngabangingik ceurik. Beki atra kadenge melas-melis es tuning pikawatirinaker. Cing sebatkeun sahajenenganana eta istri teh Kang, upami leres-leres engkang yakin yen kenal ka eta istri. Upami telepat mah mun telepat mah nya sok sebatkeun Kang, saha mun ulah mung telepat-telepat bae. Nah, tata istri teh kekenalan akang. Nah, istri teh kikineuan akang. Atau napi, eta teh istri-istri akang. Mohon, as akang teh tos kula warga. Ayeuna nuju sareng abdi, ayeuna nyusul-nyusul. Nah, sok atuh carioskeun saha saleresna eta istri. Sok ke belak-belakan, Kang. Pokona mah ulah disumput salinung di sindang siloka. Pamingkang leres-leres tos senon teh kagungan istri geura enggal akang mulih ka istri sawios abdi malah kantunkeun we. Ih, ulah kitu ulah kitu Nyai, ulah kitu. Sebatkeun saha tu eta istri teh? Mun dilepat mah Nyi Ati teh. Urang mana Kang Nyi Ati teh? Urang Tanjung Kerta Nyai. Nah atuh kakarege jempe para mitra Umar ngomong. Berah pantau ngadak-ngadak muka bangun ayeuna nyurungkeun tarik naker ti luar. Waktosna se. Kumaha terasna idongeng para wargi mangga antosan enjing carios nyambung judulna para mitra nyiliwuri.